Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi daiman bi ni'amihi ala khalqi alladzi jarat bihil maqadiru bi qudrati alladzi yugriku awliya'ahu bi biharil ma'arifi li wahdatihi wa ahadiyatihi. Wassalatu wassalam daiman ala khairi khalqi sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa uswatina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa hizbihi wa ansarihi ajmain. Ma'asyiral ikhwan wal akhwat, dakirin wa dakirat, muslimin wal muslimat rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna arsalnaka syahidan wa mubasyshiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi idnihi wa sirajan munira. Wa qala ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam masalul ladzi yadhkuru rabbahu wal ladzi la yadhkuru rabbahu masalul hayyi wal mayyit. Wa qala afdalul maqultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin ashabal fadilah, para masyayikh, murabbi, para asatid, para muallim, kasepuhan sadaya rawuh bidin anu teu kinten dihormat dipicinta salira sadayana insyaallah pilihan Allah terbaik termulia anu parantos nertibkeun ieu acara Shahibul Auqat, anu parantos naoskeun ayat suci Al-Qur'an, tambi tawassul mangkobat, sekaligus nembe parantos ngaduhikeun wejangan sareng tata cara kaifiat dina metode sareng ngaduhikeun tentang LDTKN sareng yayasan Kersana Al-Mukarram Al-Muhtaram Bapak Kiai Haji Kuku Abdullah. Mudah-mudahan sadayana miwah mantena diberkahkeun yuswana, diberkahkeun rezekina, diberkahkeun ibadah, taat, zikir, syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Dakirin dakirat rahimakumullah. Daramang sadayana alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Wa bil aula al-mukarram wal muhtaram al mukarramah Bapak Haji Iwan Gunawan beserta Ibu Iwan sepuh-sepuhna anu rawuh sami ngiringan di hafalah barokah keluarga besar mantena sareng sadayana dakirin dakirat. Mudah-mudahan mantena dibarokahkeun kasehatanana, dibarokahkeun kasabna, dibarokahkeun ibadah, taat, zikir, syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Sareng anu dimaksad kumantena, anu diikrar atana pinu diidrok dina mana mugi Allah ngabulkeun dunya sareng akhiratna. Bi mukjizatil Quran Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim
ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadirin ngalangkungan mudawamah anu disebat dina moto di Suryalaya sok dibahasakeun, ngamalkeun, ngamankeun, ngalestarikeun. Eta sadayana mudah-mudahan diaturkeun ku urang ku Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana. Amin. Eta panginten dina raragi urang menempuh memban tugas sebagai hamba di hadapan Allah ngalangkungan metode anu eta, mudah-mudahan ku Allah diabadikeun dina salira urang sadayana sehingga jadi dugi kana martabat istiqomah. Amin. Itu nilai tertinggi istiqomah. Bahkan istiqomah dina mahabbah ma'rifat ka Allah di atas karomah. Al istiqomah khairu min alfi karomah. Hari hamba-hamba Allah anu istiqomah dina ngabuktoskeun hamba di hadapan Allah nyaeta zikrullah. Intina sakumaha bae inti sadayana ibadah tekan zikrullah. Da ikhlas oge bijilna tina zikrullah, khusu dina zikrullah, mujahadah, muraqabah, bahkan dugi kana mukasafah, martabat ma'rifatna ge insyaallah ngalangkungan zikrullah bikuwati dzikrillah, dengan kekuatan mengingat Allah, terus mengembang merilai ke seluruh organ tubuh jismani, organ tubuh ruhani, diliputi dengan nur luncur tadi ma'rifat, nur cahaya ma'rifat. Maka bidauh mantena dina salah sayus ayatna malam yaj'alillah nur pamalahu min nur, saha wae teu kabagian eta nurnya moal menangkeun nur. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, ngalangkungan wasilah Bapak Haji Gunawan miwah ibu, ternyata nurnya tos aya di dieu sadayana ku Allah tos dihaturkeun. Ternyata di dia dan ngalangkungan ieu sebat berjamaah khotaman, disebat berjamaah maratiban, da intina mah ekspresi nur nu aya dina qalbun Bapak Ibu sadayana. Alhamdulillah wasilah Bapak Haji Iwan ibu di dia, para masai, para murabbi, ternyata begitu cepat perkembangan di dia haplah mubarakah. Insyaallah ya madrasah pangresa Syekh Ahmad Syaibul Wafa Tajul Arifin radhiyallahu anhu yang tersambung bersama madrasah Syekh Sultan Al-Baghdadi, Syekh Sultan Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Zailani, otomatis tersambung bersama Masjid Nabawi Madinah Al-Munawwarah. Itu secara radius alam mulkina. Lamun di alam malakutiyahna, ruh Bapa, kolbun Bapa yang tidak tertutup oleh ruang dan waktu, tidak tertutup oleh ruang dan waktu. Walaupun waktu ini sudah 1442 Hijrah, betul. Bapak Haji Gunawan ayeuna tahun sabaraha? 1442 Hijrah kapungkur tahun hijrah di zaman Sayyidina Umar teu acan, ditambih deui di zaman Rasulullah sallallahu alaihi, tapi karena frekuensinya sama, channel dan frekuensinya sama ya bergabung, tetap bergabung. Hari ieu neon listrik di mana pusatnya? Tasikmalaya di mana pusatnya ieu? Tasikmalaya tempatnya di mana? Bade di Saguling apa di Garut apa di mana ieu pusatnya? 5 watt di dieu, 5 watt di Kamojang, 5 watt di dieu, 5 watt di Saguling. Sama 5 watt sama aja terang benderangnya, betul. Walaupun di Saguling, walaupun di mana? Di Kamojang misalnya pusatnya, tapi tidak ada kontaknya, nyambung nggak Pak? Nggak nyambung, maka tidak tertutup oleh Allah. Maka ini perumpamaan thoriqul mustaqim, thoriqum minallahi rabbil alamin. Nah, tina alam ieu secara penemuan sains dan teknologi, maka perspektif thoriqah itu jadi
semakin mengerti, memahami keadaan hamba menuju Allah pun tatkala tersambung bersama frekuensi khairul khalqi, sebaik-baik makhluk, yaitu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, disambungkan bersama frekuensi Bapak Haji Gunawan, bersama frekuensi bapak, ibu-ibu, masyayikh, murabbi, muallim yang berkumpul di tempat yang mulia ini, maka tersambung juga, walaupun sebenarnya jauh tak terhingga, padahal dekat tanpa batas. Nah, itu bahasa bingung kan, nu bisa ngerti. Nah, kalau pun jauh kan, terus jauh tak terhingga, padahal dekat tanpa batas. Saha eta gitu. Nya nu bogaan. Nu teu pisah tina walaupun ruh Bapak Abdi Sadayana. Hadirat dat Allah sang pencipta seluruh alam, an ad-dhahir al-batin, la ilaha illallah. Maka ketika diputus, sambungkan. Maka dalam thariqah itu lihat dulu, kalau Bapak mau diajar zikir thariqah, tinggal heula silsilahna. Munqati teu. Pami munqati Bapak guru nasaha, maka berguru ka nu boga guru teras. Nah, itu tinggali dina ilmu syariat, dina ilmu hadis, maka kuat tatkala sanadnya sampai mursalnya tidak terlalu jauh, maka itu sahih. Mudah-mudahan kurang dianggap sahih ku hadirat Allah, amin, ku hadirat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, karena kalimahnya sudah sahih, karena kalimah afdhalul dzikri, karena kalimah najat, kalimah urwatul wusqa, kalimah afdhalul hasanah, kalimah dakwatul haq. Maka namanya di mukadimah pribadi harus ngadugikeun, inna arsalnaka syahidaw wa mubasyiraw wa nadhira wa da'iyan ila Allahi bi idnihi wa sirajam munira. Jadi Rasul Allah diutus teh, nah teu aya deui anjeunna diutus teh ujung tadi nyaeta wadainya ila Allah, buat ngagero menyeru agama Allah. Da'iyan ilallah perspektif thariqah langsung kalimahnya, bandanya kalimahnya, inti kalimah la ilaha illallah. Jadi buat menerang, cahayaan menerang. Iya, mudah-mudahan cahaya dohirna terus dilalajaukeun, cahaya batinna mudah-mudahan walau diaturkeun di amin. Itulah, maka sambungkan frekuensi Bapak bersama frekuensi Rasulullah. Seperti zaman kapungkur satu acan aya milenial seperti ayeuna. Misalnya main bal di mana? Di Spanyol. Di Indonesia bergabung, Pelapa B2 bergabung bersama Spanyol. Maka diikuti oleh RCTI menggabungkan diri bersama Palapa B2. Palapa B2 menggabungkan diri bersama Spanyol. Lamun urang hayang ini ke Spanyol kan jauh ke bina-bina leres Pak, ongkos oke puluhan juta bolak-balik, tapi ku kamajuan zaman hakikatna mah mangrupi karunia Allah dihaturkeun ka hamba. Maka Bapak hoyong ningali sepak bola di Spanyol, Liga Spanyol, tinggal gabungkeun sareng RCTI atau napi Indosiar, pencet wae di bumi Bapak. Insya Allah waktu itu juga Bapak melihat apa yang terjadi di Spanyol. Itu naon maksudnya, padahal sadayana panyubuti Allah tatkala diteliti, teras diikuti, tuluy dijadikan muraqabah ku kekuatan mujahadah, maka dalam perspektif tasawuf ataupun thariqah itu maha benar nabi dawuh Allah. Wa yadribullahul amsala linnas wallahu bikulli syai'in alim. Ngalipat gandakeun Allah karena perumpamaan. Pikeun saha eta? Pikeun me, pikeun domba, pikeun ikan, pepohonan, bebatuan, bukan untukmu manusia. Hakikatnya supaya lebih mengenal engkau kepada Allah. Alam diciptakan dengan berbagai logika ilmu. Orang kafir ataupun orang muslim
dengan hidayatul akli yang Allah berikan, hakikatnya supaya manusia mencapai hidayatuddin. Akal yang begitu canggih bisa menciptakan pesawat, radio, televisi, semua alam semesta karena potensinya sudah disediakan oleh Allah. Maka akal memikirkan, syiah mengembara untuk memfungsikan apa yang ada dalam besi, apa yang ada dalam lautan, apa yang ada dalam daratan, udara, semuanya. Akhirnya berkomunikasilah kita semakin mudah. Yang jauh menjadi dekat, yang gelap menjadi terang. Seperti kemajuan zaman seperti ini. Padahal eta lamun ditelusuri ku tasawuf, ku katauhidan, keur ngalalajungkeunana Allah teh yakin dekat tanpa batas. Beuki naran merah. Rek ditapakuran ku asma ad-dohir, ngajangelek cik tauhid mah. Rek ditapakuran ku asma batin, ngajangelek kabeh. Maka maha benar Allah maparinkeun utusanana habibana wa nabiyana Muhammad. Maka pidawa Allah, nurun ala nur yahdillahu linurihi man yasha wa yadribullahu al-amsala lin-nas wallahu bikulli syai'in alim. Cahaya di atas cahaya. Ngerti nur Muhammad, anta samsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Hakikatnya yahdillahu linurihi may yasha. Maka maulidana tembus kepada khairul khalqi, sebaik-baik makhluk. Bukan hanya dijadikan legenda cerita, bukan hanya dijadikan di zaman dulu. Rasul Allah, Rasul Agung, ceritanya begini, sejarah yang mulianya begini. Itu untuk dalam tatanan sejarah. Tapi dimensi tasawuf, tauhid, salik para muridin yang belajar mengikuti Rasul Allah karena ingin bersama dengan panutan, dengan penghulu, dengan pembimbing, maka Rasul telah membukakan dan mengirimkannya. Karena Rasul memang inna arsalnaka rahmatan lil alamin. Semuanya direspon supaya jadi rahmat untuk semua alam. Karasa karampa pengikutna henteu. Rek kumaha karasa jeung karampatna lamun dina rasa henteu aya barangna. Rek kumaha nyahokna lamun hate jeung otakna teu dibarengan ku barangna. Maka melalui metode thariqah qadiriyah wa naqsabandiyah, salah seorang salik yang sudah mencapai kedudukan wali yang mursyida, wali yang mursyid, yaitu Syekh Sultan Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Zailani, yang begitu luar biasa mengasihkan kepada kita, bukan hanya teori dari berbagai kitab yang disuruh kita baca untuk memperkaya ilmu, tapi beliau memberikan barangnya. Jadi tidak bingung kalau hanya baru memberikan kitab dibaca saja tapi tidak dikasihkan, itu masih yang menggerakkannya logika, terbawa imajinasi, ilusi, yang akhirnya hanya sebuah falsafi yang kedudukannya hanya di alam mulki. Tapi tatkala Bapak terus dikasihkan nih kalimahnya, silahkan yang bodoh, yang pintar, yang kaya, yang miskin, karena kalimah ini tidak mendiskriminasi. Karena kalimah ieu mah teu ngawilah-wilah. Nu bodoh dikir, nu pintar dikir, nu kaya, nu miskin sadayana dikir, tidak terkontaminasi. Silakan berkumpul bersama kekasihnya. Siapa? Allah hakikatnya. Siapa? Mursyid awalnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka detak jantung ibu tatkala dikir apa itu? Ya dikir yang ditanamkan di kolbu barangnya. Di Syekh Abdul Qadir
kan itu Naksabandia Kang, iya kan Syekh Naksabandi teh berguru juga kepada cucu Syekh Sultan. Jadi udah aja dikolektif aja langsung Syekh Sultan oleh Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani, dan di kitab Sirrul Asrar tetap ada. Dan yang mewajibkan talqin dalam kitab Sirrul Asrar kan Syekh Sultan. Maka banyak para kekasih Allah, alhamdulillah, berbagai macam tajribah pengalaman masing-masing para aulia Allah, karena sampai kepada tingkat makrifat yang tinggi. Tapi di antaranya untuk kita dan kita tidak ada, belum kita tahu gitu. Bukan tidak ada, belum kita menemukan yang harus memang memberikan metode yang begitu langsung untuk ditanamkan. Tapi Syekhul Mursyid, Syekh Sultan Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani langsung dalam kitab Sirrul Asrar, dalam kitab Fathur Rabbani, jadi langsung tanamkan, ucapkan dengan la ilaha. Semua itu ikut para masyayikh, para murabbi, para aulia Allah, tanamkan lagi dalam qalbu. Akhirnya itu bingung, fleksibel, yang bodoh yang pintar di sanalah, tinggal sertakan dengan keyakinan, keikhlasan. Insya Allah sabab dirinya mah sujudkeun lah ilmu, sujudkeun lah jabatan, sujudkeun kekayaan. Insya Allah semakin ditelungkupkan, disujudkan, semakin akan memahami keberadaan kita sebagai hamba di sisi Allah. Kahla ni'alul qaul kaya taruh wagoh kotor kulkul an siwahi, sok sujudkeun, coplokkeun tarumpah anjeun kebesaran anjeun, ada sokna hijab diri anjeun rek papang rek mangihan Allah, sok buka terungkupkan, sujudkan gitu. Nah jeung peureutkeun pan hate anjeun kabeh tina ningali kasalian Allah. Meureumkeun lain diteken ku logika, tapi bukakeun, palataskeun kabeh sing wau kan ditempo ku urang. Jadi peureum, akhirna peureum ku sorangan, dah teh kumerep eling ka Allah. Jadi ainul basirona paningali soca batina malatas tembus kan gaduhna, ningali naon bae tembus, akhirna ghaibah. Jadi teu bisa ngabalieur ti anu gaduhna. Nah itulah frekuensi zikrullah. Maka eta anu aya di Rasulullah sallallahu alaihi wa kana sallallahu alaihi wasallam yadhkurunallaha fi kulli ahyani. Kabuktosan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eling ka Gusti Allah dina sanes kanten kaayaan, keur dihina dikir, keur dipuji dikir, sadayan teh bahkan katoib bade nyebarkeun la ilaha. Sateacan katoib di Mekah geus diuningakeun, da Allah geus marentahkeun sok idharkeun dohirkeun. Maka ya ayyuhan nas qulu la ilaha. Hei sakabeh manusia ucapkeun la ilaha tuflihu, sukses aranjeun kabeh, bahagia aranjeun kabeh. Sok ucapkeun dina hartos khalisom minapsihi ka ditu anu kaluar tina keikhlasan. Nah tidinya memulai nu ngewa makin ngewa, nu keheul makin keheul, rela ninggalkeun pamajikan, rela pisah jeung anak, rela sagala-galana nu keheul eta rela. Tak kala geus diucapkeun ku anjeunna la ilaha, tadina mah dipuji, tadina mah al-amin, tapi geus Kangjeng Nabi nyebatkeun eta kalimah langsung jadi musuh gerotan, teu pedah alo mantenna saha. Padahal emang Rasulullah dina nasab saha Abu Lahab. Akhirnya diabadikeun ku Allah karena noleh Kangjeng Nabi Muhammad nyanak la ilaha. Tabbat yada abi lahabin ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, jeung saterasna. Itu gara-gara napa? Gara-gara Kangjeng Nabi nyebatkeun la ilaha. Jadi
resikonya lumayan. Tak temaneh kudu camerut meusan. Keun meusan, teu puguh-puguh jadi camerut. Pedah loba nu dikir, ieu kan di pamijahan kitu. Biasa we, di mana-mana ada kitu, tongna. Tapi ulah urang hapus sae, tetep manuhun ka Gusti nuhun Gusti parantos ngijinkeun lisan abdi. Kana ngaoskeun katauhidan la ilaha aya dina hate Bapa sakali-kali sok inget. Enggal susur deui ku dikir la ilaha nah hate na dikir hobi nuhun jadi we dikirna ge tina dikir ibadah jadi dikir mahabbah wal ma'rifat dan kategorina lembetna kategori dikir syukur luar biasa. Nah akan eta kan la ilaha illallah teh kalimah inti tauhid, kalimah ma'rifat, kalimah takwa, kalimah rahmat, kalimah miftahul jannah, kalimah iman, kalimah Islam, kalimah ihsan, kalimah segala kesayangan. Da eta nu mahimpuna. Tapi gini sok aya we hiji dua, maka kadang-kadang camrutkeun bae. Fa innahu la ya'lamu sabab can ngasaan. Sabab teu can ngasaan karek wawuh dina ucapan, karek wawuh dina kalimah lapan. Misal. Jadi teu kaget gitu. Langsung deangan kasalahanana digerakkeun beda jeung batur segala lupa leuwihkeun. Ulah di temal deui kun sanesan. Kumaha keun bae leuwihkeun cur Bapa alhamdulillah. Sabab di surat ku Bapa teh kan dat anu maha mencukupi, dat anu maha memberi, dat anu maha menyayangi, dat anu maha mengampuni. Reka saha urusan batur beda raga bedanya buat sedengkeun urang nu ngarasakeunana. Maka Maulidur Rasul dipiemut urang teh supaya urang emut kamantena anu akhlak mulia, manakiban supaya emut kamantena anu mutabaah ka Rasulullah, khotaman teras manakiban. Jadi esensina tetap la ilaha, bade disebut khataman, bade disebut khotaman, bade disebut manakiban, da jero nama eusina la ilaha kan diucupakeunana teras-teras aya nu naon, aya nu sadinten sawengi 5 kali sabadana tepan paidah kudu itu salat tepan kulullah. Bapak ditamihan ka hideng nambihan jadi jiadah tambih-tambih Bapak perawasan dina wengi kadang-kadang salat tahajud satu acan salat witir ngagecrek we teras eta nilai kahideng semakin kuat. Maka lamun aya nyebutkeun leuwihkeun alhamdulillah naon sababna berarti geus ditilai Sur Muhammad Amin Al-Qurdi salah satu pengarang kitab Tanwirul Qulub lamun ki jalma anu iri nu benci ka jalma nu dikir ngomong apapun hinaan mereka akhirnya jadi doa ke jalma nu dikir. Amin. La ilaha beda ulat alit ka ditu ka dieu ger teu kagok ngomongna tuh grup KDI misal gitu. Keun bae da ku Bapa mah dihartikeunana husnudon billah. Naon kelompok dikir ilallah. Alhamdulillah. Nu hewan-hewan nu jalan-jalan tuh misalna dasar Syekh Junaidi Al-Baghdadi rek kumaha nyerahna Quran jeung hadis puguh jelasna marentah la ilaha gitu bade ka mana karena ingin inti Maulidur Rasulna benar-benar bergabung bersama Bapa. Amin. Syafaatul udma kan hoyong selalu dipatwakan berbagai para pasai, para murabbi, para cendekiawan, para ilmuwan dalam koridor ahli sunnah wal jamaah selalu mengatakan mudah-mudahan kurang sadayana kenging syafaatul udma di yaumal kiamat. Maka Abi Hurairah naroskeun ka Rasulullah an Abi Hurairah qala qultu ya Rasulullah wahai utusan Allah man asbaqun nas saha pangpayun-payunna manusia ngengingkeun naon bisa faatika anu pangpayun-payunna ngengingkeun syafaat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi sahan pangpayun qala midau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala la ilaha illallah khalisan min nafsihi eta pidahu Kangjeng Nabi tuluy nu lain Nabi ibu dikir tuluy nu lain Nabi bapak dikir macam-macam mawa kitab ieu misalnya nyingsieunan mawa kitab ieu nah udah kabeh ge akun kita menikah dikir
Jadi tekarti lamun aya seorang tokoh ataupun salah sawiasna menghalang. Jadi dasarnya mana? Justru yang tidak berdasar itu yang melarang la ilaha. Mudah-mudahan. Tapi ku hate anu takwid tawakal ka Allah. Lain ku nafsu. Nyarioskeun kieu teh teu aya di dieu moal aya. Ieu mah keur ngadugikeun we leres. Da moal aya leres Pak, tatkala dipayunkeun moal aya anu wan nyebatkeun nya ngaral lain moal da bakal berkilat lidah. Leres Pak. Moal aya nu nyara mah moal aya nu ngaku. Bihaq la ilaha kan seni. Nah itu alhamdulillah kondusif di Cihayu, mudah-mudahan ku Allah ila yaumil qiyamah amin dugi ka poe kiamat teras dina salesai hadis man as'an saha nu leuwih beruntung ya Rasulullah bisa paatika ku sapaat salira anu leuwih beruntung saha saur kanjeng Nabi tetep man qala la ilaha oh itu mah hadis nu mana ada soheh hadisna oge lamun teh soheh maudu teu kaharti ari nu nyebutkeun la ilaha illallah jadi maudu mah ku logika oge larat izma sadayana para ahli hadis walaupun rada dihanap sohih wae misalnya hadis naon misalnya mursal ataupun tetap lamun la ilaha illallah dibahasakeun itu adalah sahihun mutawatirun amin la ilaha intina kadinya misal eta make digerakkeun kan haroka suruh para ulama al harokatu barokah ari gerakan teh barokah sok ngabuahkeun kana husu ngabuahkeun kana tanginas jeung ngabuahkeun ka dituna kana ikhlas ku aya gerakan bagi seseorang para arif billah aulia Allah yang telah menemukan dengan gerakan itu tajribah maka dijadikan kalimahnya la diangkat ke luhur ilaha illallah pami dikiaskeun ka urang da sabenerna moal aya urang sadaya yang di dieu lamun eueuh gerakan bapa jeung emak baheula mah leres nah eta istilah dina etana moal aya emak bapa lamun eueuh gerakan mu aki baheula moal aya sasaha moal jadi gerakan teh berfungsi kami ngabuahkeun maka dikir pun ikut bergerak la ilaha dalam gerakan urang tanya kana rasa sabenerna dina diri urang lamun urang tergerak Pak kumaha akhirna biasana sok nunutan tuluy ka ditu na ngalehek lain hopi ngalehek mah beda Pak lain hopi bener-bener sare sugan teh kuku muntir si horeng si rama-rama sugan teh menuju dikir si horeng kan kena atawa kana calana nah itu kan gerakan teu karaos so encan godaan hati sabab setiap yang dilihat oleh kita yang didengar oleh kita punya daya tarik menarik aya nyimpan dalam memori tarik menarik tuh wah inget ka ditu inget ka dieu da buktina dikir urang ge bener keur la ilaha cik ucapan urang wa fi qaulika la ilaha wa fi qalbika kaifa taqulu la ilaha kumaha anjeun bisa ngucapkeun la ilaha wa fi qalbika kam ilahin dina hate abi dina hate bapa sok sering sababaraha pangeran leres milu kana hate ari Allah ari carita urang hoyong makrifat ka Allah tapi geuning ieu hate loba nu ngagoda wae leres jadi lamun hate milu kana nu salianti Allah ya otomatis berarti keur ngaberhalakeun nu diingleutkeun ku urang da kitu kadituna memberikan kekuatan keyakinan akhirna tuluy mimitina leleutikan heula urang keur dikir ucapkeun la ilaha mulai kan gentayangan alam pikiran mulai pembagian snack dibagikeun tuluy dikir ucapan anggar urang milu kana ingetan kareret ku saeutik memori kareret ku saeutik panon pembagian snack
hate milu ka ditu. Leres. Kudu nama inni wajjahtu wajhiya lilladzi jeung sabangsana. Kudu nama nawaitu taqarruban ilallah atawa sur bahasa orang thariqah ilahi antama waridho kama atini mahabbataka wa ma anu akhirna milu ngahartian la ilaha itu la ilaha illallah make no gitu la ilaha dulu amisna la ilaha gentayangan terus kabeh pake wena sholat da dikirna lagi sholat ada usolli fardhu isya'i arba'a raka'atin mustaqbilal ka'bah ma'muman lillahi ta'ala. Allahu akbar dipeureum-peureum hayang karasa kurasa hirupna kolbun nyaliara kana rasa tembus kana jalan dituju ku urang teh. Tapi begitu Allahu akbar kudu nama eksistensi akbariyah Allah yang merasa dalam kolbun jiwa kita, tapi ternyata nu ngarungku ingetan kabaliur. Leres. Poho HP karampa poho gasolin kabaca keur salat. Leres. Teu karasa da urang keur ngagawean imah. Teu karasa urang keur ngagawean sawah abus kabeh di dinya. Leres. Kiri detan motor ke katalan keur salat. Leres. Mereka ido mobil, mereka lisingan ACC, mereka mana nepi paham per bulannya sakitu bulan deui. Nu dibaca mah gorolan Fatihah. Tah hayang nyatukeun nu eta hese. Maka usahakan teras. Elingan ku hate, elingan ku lisan sakumaha we al-Baqarah bidur min sadidin biqauli la ilaha illallah. Ku ucapan kuat. Ku ucapan kuat, ku kalimat la ilaha tengeulan kuat. Insyaallah ieu na udah kalau masih amin keukeuh wae ari resep mah maon make digideg-gideg rek jawab ku hadis rek dijawab ku Quran apa rek dijawab ku togmon sawaun kana sawana an ulah disarua kunaon digideg-gideg eta bid'ah euy dituna cik saha bid'ah justru nu ngabid'ahkeun nu bid'ah mah naon sababna hulu-hulu kuring lamun kuring nyebutkeun la ilaha illallah ngadagor maneh eta bid'ah sirah ieu ku Allah geus disetel bisa ngagideg bu bisa kaluhur bisa tungkul ka tuhu bisa tidak memaksakan la yukallifullahu nafsan illa wus'aha kena ayat itu juga tidak memaksakan lamun dikir la ilaha illallah kudu salto syaratna nya berat sabab eta mah khusus henteu ka umum nu bisa salto bisa breuh hiji dua jelemana ari kur kitu jeung kitu mah bisa kabeh teu bidah teu mangada-ada nah dina jenis eta tarik-tarik teuing salatna bae asal ulah dina tempat anu keur jeung umum batur salat batur berjamaah urang satak kebel tah tensina diatur di masjid umum mah kartos nu umum nu urang nu khusus nu urang kecuali model dia mah khusus bumi pahaji nah udah merdeka bumi pahaji leres mangga ngan ulah dalem kokorowokan tarikna tarik anu leres we ieu mah leres ngelingan hate urang la ilaha illallah supaya ngeurah kana hate gitu dasar umat tadi lamun teu tarik kitu teh sok babari tunu ka dituna leres kumargi kitu tarikna deui ulah katongoyan lamun tarik tongoy ilahi anta maksudi na kapohokeun hudurul qalbi ma Allah na eueuh hate eling ka Allah na eueuh tarikna ka dituna sok silih salib biasana sabab naon imam memang urang nu karasa ku urang ieu nu ditempo bebenul hayang geuwat beak anu ditukang makmum hayang geura beak atur anu akhirna kumaha sangkan cepet dielingan ku ditukang gerakan tapi keur ngeunaheun nu imam teh ausat kitu tengah-tengah langsung disikat disalibkeun da teh di mana-mana eta mah berproses diri urang daripada henteu mah ger we heula eta oge la ilaha dangke hideungna mah daratan ka dieu nyamuk kana hate leres nah tos pami pangarsa kapungkur pami wengi gitu halako adalah salah sawias ikhwan ti paling garut namina Pak Haji Barman naroskeun bah kenapa dikira harus bergerak sok bager tati mapah ti dega di 3 kilometer tilang
ternyata kepak geuning eta kepak jalan sendiri da maraos atuh leumpang teu kepak maleras. Jadi ada gerakan tetap. Jadi gerakan itu fitrah. Bagian jasad ada gerakan. Maka tong aneh dikir diajar dikir dipasihan dikir jahar dipasihan dikir hoki sok aya geuning nu utek-utekan ieu leres Pak. Itu memang ada pengaruh juga gitu. Secara biologis, secara jismani ada gerakan kan dia. Jadi ngabangkitkeun. Akhirna mah sok aya ingetan leres Pak. Aya ingetan urang Pak. Eling tatkala teh ngangkeut lamun anu monis moyok bari teh nyaho nya ti bari teu ngarti teh naon. Angge we da dunungan urang ge kitu kan kan mahinakan kumaha oge fa innahum la ya'lam. Bapak ge angge ari matom ka Rasul Allah mah. Madom ka Rasul Allah mah ahlakkeun we ku urang oge mudah-mudahan dipasieun kakiatan amin. Fa innahum la ya'lam. Dan teu uringa mah wajar bapak kikian disebut setruk. Laras tuh setruk tuh iraha papangna. Tapi manehna ge sabenerna paham eta teh kitu tapi eta jadi kitu. Nah, cara mengalihkan bahasa untuk mengolok-olok kata-kata setruk. Padahal urang teh memeh setruk mending gerak. Amin. Kunaon sorangan make ditarikeun saja mumpung juga geus salat. Geus ngalempreng malah bingung. Komo geus ngareret kenta katuh ka ditu ka dieu. Manfaatkeun suara Bapak teh disaksikan oleh semua alam. Bebatuan, pepohonan, ikan semuanya mengenal dan mengetahui ma'rifatnya seorang hamba tatkala lisannya diucapkan la ilaha, tapi yang di kolbu rahasia Bapak dengan Allah cuma kalimat itu adalah kalimat thayyibah, maka seluruh pepohonan, seluruh binatang melata yang ada di muka bumi bahkan benda mati, benda hidup pun menjadi saksi di hadapan Allah. Maka udzukurillah hatta tashhadalakum yaumal qiyamah. Ingatlah Allah di muka bumi ini. Dimanapun Anda berada, mesti Allah akan mengangkat saksi kepada semua makhluk yang dipijak oleh Bapak, benda mati ataupun benda hidup, bahwa Bapak adalah seorang dakirin. Amin. Ibu pun termasuk dakiron, yaitu abdun muwahhidun, hamba yang benar-benar mentauhidkan Allah. Amin. La ilaha illallah. Naik. Komo geus nepi kana rasa perem kadeuleu bentak karasa makom ujlah geus teu kudu dinu nyumput sabab ruh Bapa musyahadah rasa Bapa nyaeta geus teu pindah mayun madep tawajuh ka hadirat Allah la ilaha illallah. Maka salah sawius para sahabat yulakkinu hadhil kalimah. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yulakkinu hadhil kalimah. Kabuktosan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalkinkeun ieu kalimah. Kalimah naon? Kalimah la ilaha, kalimah thayyibah di dinya sebab kalimah takwa teh kalimah tauhid. Maksudna naon? Maksudna nyaeta yulakkinu hadhil kalimah lis sahabat, ka para sahabat. Maksudna supaya naon? Tazkiyatun nufus, supaya bersih jiwa, supaya suci jiwana. Tazkiyatun nufus, supaya suci bening jiwana. Terus kitu kumaha maksudna punten di Lampung wa isolihim ila hadratil ilahiyah. Jeung eta kalimah nu eoskeun ku Bapa nu diucapkeun jeung nu diingetkeun teh keur ngadugikeun kahambaan Bapa dugi ka hadirat Allah, ngadugikeun Bapa calikna, bingungna, bungahna, jadi aya nilai di hadapan Allah abadi. Kan kena di ditu teh bakal abadi. Sedengkeun dina alam abadi teh tetep aya dua pangbalikan. Naha bendu, naha rahmat. Naha neraka, naha surga, eta dohirna. Dohir surgawina. Maka tatkala dimalipatkeun urang hayang balik kan boga surga, kan boga neraka, kan boga sakabeh alam. Maka wa isolihim ila hadratil ilahiyah, sok balik teh ka hadirat Allah. Ti ayeuna keneh balikna. Tah kitu eta Kangjeng Nabi, sehingga Kangjeng Nabi uswatun hasanah, sehingga Kangjeng Nabi suri tauladan, sehingga Kangjeng Nabi menjadi rahmat pikeun sakabeh alam teh karena memang kalimah rahmat yang Kangjeng Nabi anu sapapaosna dijadikeun jalan emutan anjeunna
jalan pikiran anjeuna, gerak jeung calik anjeuna henteu lepas tina la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Kurang sareng. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Dina hate cacarita Sang Allah nu kawasa, tapi badan mah biasa, gempungan jeung balarea. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Keur bingung eling ka Allah, keur bingung eling ka Allah, keur miskin eling ka Allah, keur kaya eling ka Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Bawa umroh, bawa haji, kabawa gregetna, kabawa nikmatna, gersai, gertawat, gerbalang, germabit, kabeh karena Allah. Laras, elingna, germabit mulung batu, gerbalang nengor batu ku batu. Laras, gersai tisopa gunung batu menuju marwah gunung batu. Jadi urang lempang ka batu ti batu, tuluy tawaf urang, tawaf kudum, tawaf tamatu, tawaf ipado, tawaf kabeh ngurilingan mimitina ti Hajar Aswad batu. Eta Ka'bah berbentuk bubus oge batu. Lamun hate urang poho ka Allah, Robna Ka'bah, Robna Masjidil Haram, Robna Muzdalifah, Robna sakabeh perkara. Berarti urang atuh ibadah teh ulin jeung batu, maledog ku batu. Laras, punten lain ngalemahkeun dina makom syariat sanes. Ieu mah hatena, hakikatna. Mangga mudah-mudahan ku Allah dipasikeun rezeki ka abdi bapak ibu sadayana anu atos sing teras barokah dijantenkeun ibu hajah bapak haji, amin. Mudah-mudahan nah eta kenaraan terus. Ya Rabbal Baitil Haram, ya Rabbal Rukni wal Maqam, ya Rabbal Rukni wal Maqam, ya Rabbal Hilli wal Haram, ya Rabbana ya Allah. Hatena geus sirup terus eta tuluy tembus tina qalbun kana ruh, jadi resep rindu ka Allah. Tuluy tembus kana sir nyata sultani, ruh sultani mukakeun rahasia. Si horeng Allah maha dohir, si horeng Allah maha gaib. Paham rasa keur sa'i, keur jumroh, keur naon bae kabaca ngeunah di dinya. Da sabab hudurul qalbi ma'allah, hadir hate eling ka Gusti, dikir hopi hirupkeun.
timimiti angkat di rumah urang tatangga baraya ngadoakeun juuh cai socana sabab sono jeung rindu haru nu aya dina dadana nganaon ieu haru teh ka mana ieu lompatna hati-hati Suri Imam Ghazali perasaan haru rindu ka mana ieu mawana ieu hati-hati 70.000 getaran jiwa hanya satu yang mutlak benar tatkala kabeh getaran eta dibawa nyeresetna hate nyaliarana rasa lamun kabeh eta rasa karena kiblatna ruh jeung rasana mung ka Allah maka detak jantung nu eta rasa nu eta maka itulah yang menyelamatkan Anda karena itu kalimah najah amin la ilaha illallah itulah Muhammad mau atuh begitu gekna mobil subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil subhanalladzi syakhkhara lana hada wa ma kunna lahu mukrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun geus ngarawan hopikna lisanna maha suci dat Gusti nu parantos nuduhkeun ieu nu parantos nundukkeun ieu kendaraan jadi malatas gerakna eta sorakna eta mobil wae nembuskeun kana detak jantung ibu sabab eta geus ngarontok fi'lul qalbi ma'rifatullah gawena hate nu dididik ku lisan gawena hate nu ditanamkeun kalimah takbir kalimah tahlil kalimah tasbih kalimah afdalul dzikri hirup di dinya maka mawa kana getarna sakabeh alam amin gerak mobil ge ka bawah jadi eling amin tuluina pesawat di mana-mana jadi ka bawah itulah suhudul kasra fil wahdah lala joloba dina hiji amin suhudul wahdah fil kasra lala jo hiji dina loba eta barangna lamun teu ditorikoteun biasana ka dieu jadi kalah puyeng poho deui ka ditu puyeng nah torikokeun mah ka bawah ku berjamaah sapertos kieu sur pangresa dina kitab Miftahus Sudur jadi yasti ba'duha ba'don jadi sili bere inuman satu sama lain sili tulungan dan nyamung kana wa ta'awanu alal birri wa taqwa sili tulungan dina bener jeung takwa wa ta'awanu alal birri wa taqwa kudikir teh sili tulungan bapa nu hilap ibu nuju eling keur di bumi ka bawah mudah-mudahan amin insyaallah jadi sili elingan amin dalem keur eta mah ngrewe dordar leres Pak dordar matak teh deui hoyong sakinah mawaddah warahmah bareng we duanana barang kumaha barang nu sanyana bakal wauh ka Allah wauh ka Allah keur samarut gawat balik ka Allah Gusti nuju covid lain covid boh nah covid teh naon nuju ngarupakeun sanu ngarupakeun teh nya nu bogolan teu lilakeun we tuluy wah adugan kan hirupkeun tuluy hirupkeun telila ku Allah digambarkeun itu paranpoe kehalangan hareup telila brai deui laras tah ieu oge sakali-kali ngagebrai deui oh nuju agak basit bakti nuju ngalegakeun jadi salilana tuluy jadi bulak-balik hate dirinya kejadian oke bulak-balik aya bingung aya bingung laras tapi lamun duanana keur poho ka mana cara ngomandona kumaha ya mudah-mudahan balik didinya mah aya pangbalikan sadayana amin dek hirupkeun teras hirupkeun hirup la ilaha illallah balik didinya teu aya deui lamun kakayaan ku ibu rek ditekadkeun jeung diyakinkeun eta kakayaan anu matak ngabahagiakeun hakikatul hakikah geuning loba raja-raja geuning loba sudagar kaya anu ngadahar racun bunuh diri laras lamun populer eta yakin nu ngabahagiakeun eta alat mah alat tetap lamun ibu rek iktimat nyandarkeun diri kana kapopuleran tisuk jedur di kasore jeder urang berupaya hoyong populer ternyata Michael Jackson pun kemana tikso tidak populer ternyata tidak membahagiakan
Berapa raja-raja, berapa saudagar kaya, berapa para pengusaha dan para penguasa. Tapi tatkala Allah dijadikan tujuan, tatkala Allah dijadikan ingatan, tatkala Allah dijadikan kecintaan, Nabiullah Sulaiman pun ayat nandingan kekayaan Nabi Sulaiman teu aya. Ratu Bilqis wae kabeh dikupai ku anjeunna, ku ceritan anjeunna mentos ngurunjung sadayana larat sireum bae ifrit wae jagona jin taat. Ifrit lajo jin nepi kakeun siap rek naon, rek nganterkeun ra singgasana Ratu Bilqis atau Balqis. Karena kemuliaan Nabi Sulaiman, kerajaan pun digenggam oleh dia, kekayaan pun digenggam, tapi dia tidak menghindari Allah, selalu mengingat Allah. Tatkala kejadian anu sakitu ngagetkeun, tatkala aya eta singgasana ifrit, singgasana Ratu Bilqis di depan mata, di depan sacamanteuna, tetap anjeun cepat bisi kaburu kupur nikmat, maka engal eling ka Gusti. Qala ya ayyuhal mala'u ayyukum ya'tini bi arsiha qabla an ya'tuni muslimin. Qala ifritum minal jinni ana atika bihi qabla an taquma min maqami wa inni alaihi laqawiyyun amin. Hei saha panggede kaula, pembesar kaula, menteri-menteri kaula anu sanggup minahkeun Ratu Bilqis, singgasana Ratu Bilqis dina kaayaan anu begitu cepat, maka langsung hadeg ifrit jagona jin pae jagona. Maka cik ifrit kumaha? Qala ana atika bihi qabla an taquma min maqami. Abdi ya sultan, abdi ya nabi Allah, bahasa urang bebasna. Abdi ya Rasulullah sangem minahkeun rak singgasana Ratu Bilqis dengan secepat mungkin, yaitu sebelum engkau berdiri dari dulu. Aduh, cik Nabi Sulaiman, mudah-mudahan kegolongan anu saya kayak tadi mana tapi ngaranna ge pemimpin. Oh iya, bagus luar biasa, luar biasa. Tapi Nabi Sulaiman ada cetakan rohmaniyah mantan ku Allah dihaturkeun ka mantenna. Ieu lamun ku ibrit kumalu geus sebuah kuning, wah sombong nangke, wah kabalan ayeuna ge kurang-kurang nama sombong wae. Dadi golongan jin kan anu akhirna qala allazi ilmu minal kitabi ana atika bihi qabla ay yartadda ilaika tarfu. Ngadeg salah sawias wali Allah min auliyaillah, salah sawias wali Allah anu luar biasa diberiku Allah karomahan. Sursa paling kaul din nur asir lah bah nu masyhurna populer nama Asop bin Bar. Oh ya sir nami sursa kaul Nabi Khidir tos dina waktos anu diangge secara umum nyaeta Asop bin Bar. Oh ya maka ngadeg ya sultan abdi sangen sate acan ngedip soca salira tos aya di payun salira. Ternyata rasa falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadza min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur wa man syakara fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Abdi sang cacacan ngedip cacacan salira. Ternyata tatkala singgasana Ratu Bilqis di payuneun Kangjeng Raja Sulaiman, Nabi Sulaiman begitu mengedip tos aya lah kaget Nabi Sulaiman. Ya Allah luar biasa, tapi anjeuna enak cepat disusul ku hudurul qalbi ma Allah, hadir hati ingat Allah. Oh ieu teh ujian ti Allah. Tuh jadi kana ujian lamun dongkap ka rumah dan kalah ngaku ujian ieu ti Allah dongkap. Kan urang mah karek dikir 50 poe geus ngaku kuring mursyid. Gitu bisi kade pedah tapak panggilan itu
Tah ngaku etan bahaya. Mudah-mudahan Nabi Sulaiman, hari Nabi, hari Rasulullah Muhammad, eta mah diperintah ku Allah, sadaya para rasul. Piarangankeun, inni Rasulullah, kan gitunya. Ya qaumi inni Rasulullah, ya ayyuhan nas inni Rasulullah ilaikum jami'a. Kitu perintah Allah. Walimat teu diperintah kedangakeun. Nabi Sulaiman tos nyontohan liyabluani buat uji kaum Allah. Ada min fadli Rabbi. Ieu teh memang padol ti Allah. Ti pangeran kaula. Tapi ieu buat diuji kaula. Saha wae syukurkan setiap kejadian termasuk nu ieu kejadian, maka termasuk eta syukur teh kembali kana dirina. Lamun kufur nya saya kosna mah Allah kufur kabeh oge teu rugi. Allah makan absolut. Sanyana Allah inna rabbi ghaniyun karim. Nyaga nya maha kaya nya maha maparin. Tah kadinya ngadeuketan. Amin. La ilaha Muhammadur Rasul. Dina mulut kieu mudah-mudahan hapunten. Nah di pamijahan kok kaya keneh kapungkur enak mudah-mudahan bahaya ieu. Sok naon ngamaradian bedog terus ngamaradian bedog ari urang teu mani-mani. Leuheung lamun masih keneh dikuatan ku tauhid la ilaha masih keneh ucapanana tuluy na hatena kade eta mudah-mudahan pasian kakiatan terus sok ngaliwat ka sisi lawalungan atau ka sisi leuweung mudah-mudahan insyaallah di mana Jaya Malaya di pamijahan Malaya nu ngaku luna teh kitu nya kumaha punten eyang ieu cucu ngantuk ieu cucu ngalangkung hapunten eyang teu wawuh jeung rupana teu wawuh eta kana cicing dirinya geus ngaeyangkeun jadi geus serah bongkokan tuluy urang geus nganasabkeun incu ulah geus boga tarikoh manasabna saha nasab bapak Syekh Ahmad Sohibul Wafat Tajul Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad Syekh Tolha Syekh Khatib Sambah Syekh Samsudin Teras Syekh Sultan dugi ka Rasulullah sallallahu alaihi sabab naon sabab lamun nganasabkeun kana lain bapana engke dilaknat ku Allah la'anallahu man intasabba bi ghairi abihi ngalaknat Allah ka jalma ngaku-ngaku bapak tapi lain bapana laras la ilaha mudah-mudahan jadi teu kudu kabur ti tempat guru ari bener manasabna tuluikeun amin amankeun amalkeun lestarikeun amin sabab ke bisi kena laknat Allah nyingkahan guru nyingkahan bapak nyingkahan aki tapi hartana dipake ilmuna dibawa laras ka bapak dohir ka bapak batin laras bapak dohir mak kumaha teh ngaku kan urang teh jasa mantenna laras dugi ka sakade kieu teh ka mak batin ka mak dohir laras ieu bapak ruh aya abun pin nasbi bapak dina nasab dohir secara biologis anu ngalahirkeun urang anu turun ieu abun pir ruh nyaeta ya bapak ruh anu tirituna saha abun ruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu urang maulidan ieu teh pada dikadinyakeun mana ngemut-ngemut Kangjeng Nabi dilahirkeun da sabab abun pir ruh mah Rasulullah Nabiullah Adam ge ka anjeunna Nabiullah Nuh ge anjeunna sadayana mah takdirna latifatul ruh dina latifatul qalbi latifatul ruh latifatul hafi latifatul sirri latifatul qalbi Nabi Adam alaihi latifatul ruh Nabi Nuh Nabi Ibrahim alaihi salam latifatul sirri wilayah Nabi Isa alaihi Nabi Musa alaihi latifatul hafi wilayah Nabi Isa alaihi tapi sadayana tina latifatul ahpa min nuri habibika tina nur kakasih Gusti nur nu aya di kanuhan nur ka Adaman nur ka Ibrahiman nur ka Musaan nur ka Isaan min nuri habibika ti nur kakasih salira itu majad hakikatna mah ti nurun ala nurin la ilaha maka dipenakan ayeuna dina maulidanana secara bulanan secara mingguan mana maulidan da urang nu ngarasakeunana amin bahkan bapak bisa detikan maulidanana naon nyanging ieu teras hidup hatena teras aktif itu perspektif tasawuf perspektif thariqah
Mangga bade ngemutkeun lahirna Nabi Adam kapungkur di surga terus dilahirkan ku Allah diajalina termasuk pertama yang diciptakan antara makhluk Allah di antara makhluk Allah yaitu Nur Muhammadun sayyidun qaulaini wa syaqalaini wal fariqaini min urbi wa min ajami ya rabbi bil balik maqam waghfir lana ya wasi'al karami maulaya sholli wa sallim ala habibika ya rabbi bil mustafa balik maqam waghfir lana ma madha ya wasi'al karami la ilaha illallah. Sahan pangpayunan ningali jenengan Kangjeng Nabi Muhammad di surga digendengeun jenengan Allah la ilaha Muhammadur Rasul tinggalian dina tafsir sawinya eta panjang lebar nama saha Kangjeng Nabi Adam alaihi sujud tobat Nabi Adam ratusan tahun anjeuna hoyong engal ditampi tobatna terbersit dina emutan Kangjeng Nabi Adam teras Nabi Adam rarai angkat kana luhur lagi ternyata kabaca karampa waktos anjeuna kapungkur di surgana ningali digendengeun jenengan Allah aya Nabi Muhammad Rasulullah moal mungkin sur Nabi Adam ieu disimpan di sisi jenengan dat anu maha mulya lamun ieu jalmi atau napi makhluk naon wae anu lain pangmulia-muliaan maka Allah nimalannya ieu teh Adam dilahirkeun nama bakal sabada para nabi termasuk putra anjeun cucu anjeun ngan dilahirkeun di alam arwah di ruhna anjeuna pang makhluk pang sae-saena makhluk jeung pang payun-payuna diciptakeun ku kaula sok menta wasilah ka kaula ngalangkungan anjeuna ternyata ngalangkungan sholawat ka anjeuna emut sakumaha kapukur parantos mas kawin ka Sayyidatina Hawa ngangen mas kawin jenengan anjeuna Allahumma sholli ala Muhammad langsung diangge tawasul anjeuna maka Allah ngahaturkeun pidahuna sur sapali kawalnya para mufassir nyaeta langsung ngalungsurkeun ampunan fataba alaihi innahu huwat tawwabur fatalaqqa adam min rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim komo urang Nabiullah Adam we nya rasulnya nabi nyan payuna walau dihaturkeun kamuliaan komo urang hoyong mangga sholawat dina ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholawat dina ingetan dina perasaan urang rasa kumereb urang nganunuhun ka Allah wa wirahna Allah parantoskeun maparinkeun wasilatun bainana wa bainallah perantaraan urang sareng Allah teh anjeunna da urang moal teh asa kenal ka Allah tanpa anjeunna laras pak sabada anjeunna teras lusur khulafaur rasyidin para tabiin para tabiut tabiin para ulama billah ulama ul ilmi dugi ka sayyidul mursyid dugi ka urang sadayana ya apa yang ditanamkan yaitu Nur Muhammad supaya bergetak jantung urang ke hadirat dat ilahi rabbi nu nyambungkeunana Nur Muhammad nu disebat jenenganana dat anu laisa kamitslihi syai'un matak wala sautin wala harfin awasyaraan wa aksaraan dina bapak matak bisa nepi na ge lain ku cara jeung lain ku jihad bapak nepi nu eta mah kumangrupi anugerah Gusti maka nador tu rabbi bi aini rabbi lain bi aini raksi nah ya kan bahasa orang-orang tasawuf ningali kuring ka Allah ku karunia dat Allah biaini rabbi ku naon
upaningali rahmat Gusti lain upaningali urang da malah nepi urang atuh teh saimang atuh Bapak puasa urang jakat urang mah teh saimang lamun teu dibarengan ku rahmat ridho Allah teh saimang cepil nu ieu hayang beli surga mah nepi laras Pak hayang nolak neraka moal kaduga tapi ku mangrupi ridho jeung rahmat maka sandarkeun tatkala urang benar hanyut muraqabah musyahadah urang yakin Allah nu dituju ku urang yakin Allah nu disandaran ku urang itu aya Bapak nih nolak kataina hate itu Bapak tercatat di hadapan Allah termasuk Bapak keur ngabuktikeun kehambaan di hadapan Allah maka lahirlah ampunan ridho sareng rahmat Allah amin bihaqqi la ilaha illallah eta naik di ya Allah ya Rahman ya Rahim di dinya naik karunia Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi nuku Allah dihaturkeun anugerah Allah dihaturkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi maka jadi we syafaatul uzma maka syafaatul uzma teh kan asalna ti mana nya ti syafaatul maula da hakikat syafaat manu gaduhna syafaatul maula ngan diwidikeun izin ka Rasulullah jadi syafaatul uzma atuh ku sabab syafaatul maula puncakna awal teh mimitina jeung akhir mulai tungtungna maka layak dan pantas orang yang mengucapkan la ilaha mendapat syafaatul maula matak man asbaqun nas saha nu pangpayun-payunna manusia anu ngengingkeun syafaat salira Gusti matak pantas Kanjeng Nabi midaukeun man qala la ilaha khalisam min nafsihi jalma nu ngucapkeun dina harti ngucapkeun ngamakripatkeun ngamusyahadahkeun ngayakinkeun usahanya ku kaikhlasan itulah yang tercepat mendapat syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena dia telah mendapatkan syafaatul maula hakikatna syariatna mah sadayana wilayah syafaatul uzma la ilaha ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika keur bingung eling ka Allah keur bingah eling ka Allah keur kaya eling ka Allah keur miskin eling ka Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allahumma jalla mutaba'atan Nabi sallallahu alaihi wasallam min hadhihi lailati syarifah ila yaumil qiyamah ya Allah ya Rahman ya Rahim bimbing abdi sadaya kumangrupi hidayah taufik salira ya Allah ya Rahman ya Rahim sarangan abdi sadaya kumangrupi anugerah salira keur bingung keur bingang siang sareng wengina ya Allah abdi sadaya tampi diajar kumer ngabakti ngahamba di hadapan salira paparinkeun kakiatan kami abdi sadaya paparinkeun kamahabbahan kacintaan kamaripatan ka abdi sadaya kumangrupi anugerah salira ya Allah jantenkeun abdi di mana akhir hayat abdi sadaya ngalangkungan katangtosan salira hamba-hamba salira ieu sadayana takdirkeun di mana keng takdir anu khusus kana panggilan salira nyaeta pisah raga jeung nyawa menuju dat nu maha mulia mugia salira maparingkeun anugerah ka abdi sadayana husnul khotimah
husnul khatimah. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana anjilna min jalan mubaraka wa anta khairul munjilin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa tasimu bihablillah walhamdulillahi rabbil alamin. Kirang sareng langkung hapunten ka Bapak Ibu sadayana, mudah-mudahan abdi Bapak Ibu sadayana disarangkeun dijaga di surga manten. Sareng Kangjeng Rasulullah, sareng guru-guru agung urang sadaya, mudah-mudahan kumangrupi ridho rahmat sareng barokah mantenna. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.